Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Tepang deui di channel Negla TV sareng abdi Memet. Sim abdi Momod dina acara Ngabanyol. Duh, jang euy. Kumaha Kang? Asa karasa kieu, asa aya nu euweuh di lemur teh euy. Urang mah da ayeuna teh keur gundah, jang. Iya. Urang teh keur inget ka si Adul. Aduh kela. Si Adul mah aya bejana keur ngarantau cenah euy. Ngarantau ka mana eta Kang? Aya bejana mah cenah di dituna teh di duka di Manon Jaya, duka di mana janten Banar Suluh saurna Henteu teh. Kang, ari kuring mah nya nguping teh. Aya wartos mah di Cikopeng cenah. Kadenan teh sini Di Cikopeng. Duka nyamut duka kumada bapakna teh. Kapungkur teh nanti meser muning gitu. Nya, Palingan atuh. tapi duka tah. Ai ayeuna aya kitu nya di bumina. Duka sok atuh. Asa kararasa. Mending keneh telepon we ku akang itu sok Lah. ayeuna. Wang telepon. Kaduh we pulsa akang. Kela wang tingali heula. Ya sok atuh. Nah, cobian. Sim abdi teh. Aya aya nomor teh aya abdi. Aya di abdi aya. Tah, Butan. aya. Terus. Halo Dul. Aya. Can diangkat jang. Oh, atuh ulah nyebut halo dul. Assalamualaikum. Dul. Aya. Inget keneh ka uing? Aya. Oh, heueuh atuh perak teh inget. Macet. Di mana maneh ayeuna, sok di mana? Aya bejana maneh jadi banar muning cenah. Sok nyamut. Cek si Memet. Cek si Memet. Oh, aya ayeuna mah di lemurnya. Oh, atuh da ku corona ayeuna mah sieuneun muning ge. Di kanangan aya namanya. Oh, geus nganggur ayeuna mah. Oh. Jang, abi pesen taina kitu nya. Pesen taina sih kira. Kengena taina teh keng taina mah kengena. Pais. Aduh, Kang asli yo. Dia malah lotok. Lotok, ya. Lotok. Si yo ya si Momod ya Memet. hayo si Memet ayo ngabanyol ya. Lah memot. Kangen ka maneh cenah. Ka dieu atuh maneh aya di imah mah. Heeh. Heeh. Heeh, urang kesel euweuh maneh euy. Heeh atuh sok. Ek madang heula. Heeh atuh sok, ek ulah lila madang mah. Banyol Kade. tai muni. Nyanak nya. Kitu nyanak kade. Sakilo. Kade cenah nyanak da imun sakilo. Kangge masker kana rarai cenah. Eh, kangge papais. Oh, kangge papais saurang teh. Pais. Enak dah Kang asli lagi. Aduh. Oh, cok atuh nya dul nya. Ek emam heula mah. Kade emam na nging sareng tai muning. Mohon, mohon nga. Yo, assalamualaikum. Mereka dia cenah. Aya si Adul. Euy nga euy. Kasih Adul teh inget heueuh keur baheula. Lain jang. Wih, kasih Adul teh asa ka anak bener. Asa ka anak naon jang? Anak beruk. Tapi duka kita gitu teh aduh. Ah, ulah kitu Iya. jang, budak batur atuh teh ulah Iya. sok dipepejet. Aduh. Pamali. Ayo, ayo ku si kasih Adul teh jang. Eh Kang, resep ku gede patuanganana ningan. Si Adul mah eta mah lain gede beuteung. Kumaha tuh? Eta mah jerona aya baskoman. Oh, sanes jang. Naon? Yang penting maman tai eta tai muning cenah aya wartos mah. Tapi duka kita. Da Mah pedawe. tai muning di Eh, dadahan. kapan mentak melenung gitu. Mentak melenung. Terus nikah aja sih Kang Adul teh. Duh, kapuh abi salila di lemur gua ge abi jarang ningalian ningan da si Adul mah kitu henteu teu terbuka ningan. Nya. Aya bejana bojona tilu cenah Kang. Oh, cenah aya wartos nama tilu. Tapi Iya. duka di mana wae eta teh cenah ge. Benten-benten ningan. Aya wartos mah cenah di Legok Hangseur, Cikekebo, kesung teh hiji deui mah di itu lah naon tuh namanya teh? Papua. Oh, nya di Papua da anu katiluna mah da eta Sumur Dahideung ningan. Oh, Pun bojona teh gitu. Jiga areng gitu. Ah, sok kitu. Oh, Jang, atuh nya. itu ge ciptaan Allah. Oh, nya atuh. Antos we ayeuna mah daripada bari ngantosan si Adul, daripada ngagosip ke si Adul mah bisi panaskeun. Nya kadunya ya Kang. Aduh. Urang mah suang nyarita urang we ieu mah, Nya, telah. carita urang Iya, baheula gitu. ieu mah, Jang. Siap. Kieu nya, Jang. Bade akang lah. Oh. Oh nya. Baheula mah akang apal teu ah, akang mah moal mantak ngalaman, akang mah budakna budak beheul keneh. Kuring mah baheula keur jaman DI. Nya. Mun ayeuna mah meureun jaman jaman Balanda gitu. Nya. Mun amun ayeuna mah jaman naon nya, moal aya gitulah. Kuring baheula teuing ek dahar teh, Jang, teu tenang kakara ek Ini sahuan. kunaon eta Kang jadi kitu? Da, Sieun meureun baheula nya. mah walana teh di mana-mana ka urang teh, wah, baheula mah. Assalamualaikum. Eh, tamu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, mangga kalebet. Perelek a. Oh, perelek. Aduh, Pasian. Pasian nih. Pasian, pasian. Nu ngarona meureun Oh eta nya, teh pasian nya. si Ayo, Sueb oh nya, pasian we nya. Pasian. Ah, Pasian. lu di mana eta kan? Tadi dinya. Oh, pali dieu nya. Mohon. Perelek teh. Mohon. Eh, perelek. Perelek pasian karunya. Iya. Oh, iya perelek nya nya kan. Oh, nya mohon. Mohon. Mohon sami-sami. Tos ah, tos di penetan nya Kang. Mohon. Tos. Duh, si Adul teh euy. Lila daharna nya. Paling ge nuju masak heula Kang. Biasa. Langsung masak biasa mah. Biasana ge si eta mah di imahna teh sok ngagoreng endog. Nu nya tadi Tah nu teh bau aya nu ketrok deui wae, Jang. Sa. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Saha? Saha? Punten. Mangga, Mangga. kalebet atuh. Laundry a. Oh, laundry. Nah, laundry deui wae. Pasian antos. Pangmikeunkeun eta tah. Elap tah, Jang, elap, Jang. Oh, nya. Oh, Eta nya. tukang laundry. Oh, nya ieu anu tilas tai otok nya. Kalebet mah. Oh, Pang masih kena lah langsung gitu lah. Loba pisan jelema Iya. magang. Sabaraha? Ngadebrot. Aduh, aing mah. Janten 10.000. 10.000 kan cenah. Sok ti akang heula. Antosna teh aya cik. Ukeun. Ti akang heula. Nya. Ya. Ya. Oh nya. Tuh nya kan. Pasikeun ka ditu lah. Canak we kembalianna mah kitu eta lah. Kembali nanya. Mun mun. Sami-sami. Aduh, aing. Aduh, aing tadi perelek. Ayeuna laundry. Aduh, Ayeuna ting naon deui wae Buka. datang lah. Ayeuna mah moal didenge, ayeuna mah sing anu keketrok juga. Galak kan. Aduh, haus euy teh hoyong eueut. Oh, aduh. Cai saat teh ngagalon teh kumaha. Ayeuna mah buhajang keur usum halodo nih nya. Nya meureun. Abi ieu tuh damel di ditu. Dina sumur bor nih Kieu wang ngadaguan rai abi sina pangnyuguhankeun nya. Nya tuh kumaha? Duh, Telepon rekaman telepon we nya. Telepon moal. Moal wios tah. Wios. Ayeuna mah jang. Ujang boga carita kuneun teh keur jaman baheula. Ujang mah da beh dieu-dieu keneh eta mah. Tidak naon deui wae eta teh. Bel disada. Bel disada itu di pantuk tah. Astagfirullahaladzim tuh. Mangga kalebet saha? Saha deui wae. Saha deui? Ah ya kitu. Geura antah jang. Geura lah. Ayeuna mah kajeun nging di kuping we nya. Di kuping ayeuna. Geura lah bius Geura lah. Kuping. Anggap we eta mah ieu bagedor. Beurit, nuju seueur beurit ayeuna teh Kang. Oi. Tah. Saha eta? Saha deui wae eta jelema wae. Ayo boh. Anjing jang preman eta mah euy. Hah? Preman sora. Preman, preman. Heeh. Preman. Hui. Sora-sora masa kenal ieu teh saha nya? Sora preman teh. Jang cing buka. Hah? Cing buka tuh nya. Buka tuh lah. Assalamualaikum. Ngadenge sora. Waalaikumsalam. Mangga, kalebet. Hah? Eh. Hah? Kata ka dieu. Kang Adul. Aduh, awis tebang. Kang Adul. Cager. Alhamdulillah. Sok Kang. Calik, calik. Mangga calik, calik. Calik Kang. Calik, sok calik. Aduh. Aduh. Ieu teh. Ieu ceueut nya. Kumaha usum naon di lembur euy? Ah, di lembur mah kieu we dul. Oh, siap. Usum paila ningan lah, udud ge hararese ningan. Alah, Teu boga udud-udud acan ye dewek ge di dieu ye. Tah ngan boga obat nyamuk, mah obat nyamuk rek dikepah gitu dul. Gusti. Saking kuat. Da abi teu damel tuh lah ya Kang. Teu damel. Nya tos sabaraha sasi udah. Neme Ngadoan kieu we rangkah ringkihnya. Ya kapan bade kieu nya Kang ceritana teh. Bade naroskeun muning gitu. Pada saur bapak nih kan kamari, bapak Kang Adul gitu. Nya, Ayo nya. tos cenah Adul teh meser muning. Heeh. Tah manawi ku abi pamit teu diange ku Kang Adul gitu. Bade diange ku abi gitu. Ange nyamut sanes kange abi di kamar gitu. Nah, gitu nya. Tamanawian kemarin naroskeun ayeuna kumaha? Muning teh nya muning itu. Geus heula muning mah gampang. Ayeuna mah tenang we heula. Ieu uing kakara balik ti rantau. Di mana eta Kang? Sumatera. Sumatera. Aduh, aduh. Tebih nya. Tebih nih kan. Apal harimau? Apal harimau Sumatera? Bugalak. Nya, terang. Kumaha teh ku adul? Kuring nu tekan kukuna. Oh, anjing. Aduh. Aduh. Edan. Aing berarti kuring ieu salah nuduh ieu teh. Kuring mah di dieu teh gosip nanti si Adul teh jadi tukang muning sok nyamut cenah. Nya di Cikopeng nya di ditu. Heeh. Aya bejana. Aya wartos. Jamak ari beja mah. Nya. Sok diageng-agengkeun teh nya. Nya dul da nya hampura meureun urang eueuh komunikasi kitu ka maneh da urang ge meureun di dieu teh. Sagala keur paceklik ningan tong boroning udud teh we ningan apa maneh sorangan ningan dul. Teu kabeuli-beuli acan gitu. Pulsa kayak gitu teu kabeuli gitu. Abi kenging nyamet ieu. Oh nu digawe itu di imah ieu. Aduh aya nama urang mah kieu we teh jeung si Momod. Memet. Abi Memet. Salah wae ngarannya buhan urang mah kemar nih. Pami dina sinetron mah gitu, sinetron naon teh lah? Kartun Upin Ipin gitu nya. Nya. Abis Upin nya. Nya. Mamat Memet meureunan nya. Nya. Cing atuh suguhan-suguhan saya yang nginum. Kaheula adi uing ka mana? Dek. Dek. Ka mana adi uing? Tah. Pang nyuguhan nya aya tamu ya si Adul ti Sumatera cenah. Namanya we perantauan. Iya pang nyuguhan cai ya. Ah, iya. Cai cai mun aya mah cai nu kiruh ge bae asa ulah cai cubluk we. Aduh, sok jabrak kitu atuh euy. Kopi, kopi. Ieu kopi we deh aya mah deh. Ah. Kudu di Sumatera. Aduh di Sumatera. Aduh, muni hoyong ngaraosan nya. Aduh, padahal mah. Ah, dul ulah sok kitu urang mah euy sok era aing nempo udud teh dul. Nya ku gen. Cing namut paneker atuh piraku deui. Kira Adi ka mana Adi? Adi urang euy. Dek. Euy. Ka mana? Pangantarankeun cai ieu ieu aya si Adul. Nuju. Nuju aya ditu kieu, Kang. Tah. Oh, tah. Ka mana Dek? Aduh, sedih doang, Kang. Nya. Nuhun atuh nya nya. Sami-sami. Menang sabaraha tahun di Sumatera dul? Ayeuna hitungan mah 11 tahun. Nya, di ditu teh. Nya. Maneh teh di ditu teh. Heeh. Purah? Nya eta aya nu kahiji mah purah ngeuretan kuku maung. Nya. Anjing maneh gawe. Ngan heueuh ku bakat teu kapake kudunungan. Heeh. Karek sabulan setengah dibalikeun. Ning dibalikeun? Udah teu kapake nepi ka sukuna beak maung teh. Meureunna maneh mah ku gunting meureun lain ku catok. Ku ieu ku sekop langsung dicekrek. Oh, paingan. Nya. Paingan direnkeun gitu nya. Di lemur batur ge ngabodor keneh wae aing. Sok nyesep atuh. Hah? Biasa teh Kang. Kayak nyobian gitu. Sa nya di 2003. Oh nya. Oh 2003 atuh moal cios gitu. Urang mah dua asa era ningan. Ah, ditampilnya Kang nya. Urang mah sok ngarumasakeun ningan. Urang ge henteu bisa burabere gitu. Ngan meureun aya urang ge aya keur aya mah dulu meureun mere gitu. Nya keun bae keur eueuh malah ulah sok bisa sebut. Loba nalangsa di lemur mah tuh kopi, kopi. Can panas, can panas. Lila teuing cai panasnya adi aing aya geus kitu. Cing dul ah ngasaan heula. Nah, sok nyaresep. Aya wartos masih dede teh nuju ka WC cenah. Ka mana? Nuju ka WC nuju ee. Ah dari budak eta mah kana ngawaluna mah emang beuki. Ah si walu lain, si walu lain. Si walu lain eta pamit lepat mah. Buang isingkeun jebug budak teh. Duka. Abong teuing lah ari aing mah da geus kitu mah geus hese nih ngan geus kana pangisingan masuk kamari ge atuh Kang sepiteng pinuh kan ke tilu mobil. Lain. Adi abi ari si eta si Jalil ka mana nya? Si Jalil. Duka si Jalil teh ke heula. Anu jangkung anu buukna jocong mun hujan tahu mah rarag-ragana lapel. Nya eta. Anu baheula mah legend atau Suprana baheula. Oh, oh, anu sok make Supra kos batu alim herang. Nya eta. Terus anu jangkung-jangkung saha deui ieu? Si oh si nah tuh Jak oo sanes. Enggak. Oh, sanes. Si Oleh gitu. Oh, nya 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 nya. Anu jangkung harlung. Heeh. Nya, Anu nya. awakna kos gantar. Heeh. Eta oh. Anu pagaweanna main FF. Oh, nya nya terang eta mah. Oh, si eta mah pagaweanna ge top up diamond, top up diamond pagaweanna teh. Heeh. Aya waktu sempat di ditu damel kan? Di mana? Ten eta teh lah ternak titit cenah. Telurna ningan. Aya waktu mah tapi duka Telur titit. cenah nya telur titit. Oh, jangan seorang teh damel di pabrik. Nya. Wah, si eta mah kana gamena ge jang. Ngaelekeun budak ABG si eta mah. Sabanana mah kuring balik teh teu boga duit ieu teh. Teu kunaon teu boga duit aya ngarantau majar 11 tahun teu boga duit. Sumatera atuh ongkos ayeuna sabaraha? Sabaraha ayeuna tuh? 2.800.000. Kana naon eta teh 2.800.000 teh? Kana eta ning getek anu ieu anu parahu tina awi. Oh, nya nya. Anu di kieu sanes. Nya, rakit, Oh, kana rakit. Oh. Nah, mani mahal-mahal teuing kana rakit 2,5 juta. Lamun kana kapal mah kur 300. Ning murah kitu. Nya ngan kudu jijing dina sayap na dirinya. Oh, nya. Di ngagolang teh naon Oh. ngaran teh? Baling-baling. Baling. Heeh, nu dihandap nih anu nyedok cai tah. Urang kudu Oh, cicing nya di baling-baling. dinya. Dan nyeun cukang di dinya jangan teu Nya. boga duit. Nya. Ngawer we mun apeng-apengan di dinya nya. Meuni deudeuh atuh. Calana sarwe. Ieu bawa di Sumatera. Oh, iya. Heeh. Baik baik di Ical moal kan? Lah moal. Biasa tuh ku abi nya. Moal kaduga keneh mah share kolor da. Pamit lepat mah aya kan pasihan itu kolor saya keneh. Ah, Keun isuk geus Kan beurang. aya wartos mah tilas cek si mama mah tilas itu sayang beurit cenah. Da seueur bangsa Lain kontek-kontek heuh, kan. Riweuh ayeuna mah keur usum kosid nih penyakit nu ayeuna. Kosid. Naon kosid? Kosid. Kosid penyakit ayeuna teh apa? Penyakit covid meureun jang. Eh sanes covid. Naon? Covid. Oh, Covid. Ai si covid teh siga naon rupana? Tuh kata terang abi Ari ge. ari cek batur mah cenah samodel kutil teu kadeuleu. Kutil Jadul kutil mana mah. Harda heueuh teu kadeuleu. Oh, oh nya. Kutil anu sok aya dina titit sanes nu kitu. Heeh. Eta mah lain kutil dina titit Naon mah atuh? nu kitu mah Oh, ngaran. tomo. Nya. Da Eta mah penyakit jaluk nu kitu mah jang. nyawa melayang di mana-mana. Nya aduh Nya. ningali Indonesia ayeuna keur aduh keur musibah ieu. Mugia we meureun urang sadayana dipaparin kesehatan Amin, ya. Dul. Nya. Amin amin. Mudah-mudahan sing dipasihan. Urang mah sing jauhkeun tina balai. Amin. Amin, Dul. Mudah-mudahan di Indonesia sing buru leungit Heeh. Nya amin amin. penyakit Amin. kosid teh. Amin. Mun covid. Oh, covid. Covid, ya covid nah, kade. Kanggo anu terdampar ku panyawat eta mudah-mudahan sing arageung milikna nya. Nya. Amin amin amin. Urang meureun nu di kampung mah leuheung. Muhun. Palebah nu di kota Nya tak kitu. Urang sing bisa ngarasakeun. Kela di aing teh keur nyahengkeun cai teh lila-lila teuing, Dek. Dek. Iya iya. Geuwat atuh kopi ya. Aduh, nemuan. Ieu teh adi. Adiknya. Adi urang. Aduh duduk kade kade dek. Kade, bae. Kade kade bae dek. Tah, paling dieu tanya. Nih lila teuing maneh mah nyahengkeun caina. Modal heula. Oh, Kana ngawelu Gusti teuing. Duh, sok kopi-kopi Eh, dong kopi dong. Uing sok era teh namu di dieu teh euy. Nah, era Ah, Sok sagala ngisi-ngisi. sok sagala disogrogkeun ngan ujung-ujungna ai balik aing dipenta. Ada eta mah meureun dua apal ieu meureun ayeuna di dieu Nuju usum kieu gitu. Kopi ge ieu meunang nganyu. Ti warung. Wayahna we meureun kudu balik ti kota mah pangmayarkeun gitu. Gusti. Ai ayeuna geus di lembur ayeuna usaha kana naon tuh? Lah ayeuna mah keur resep kana hayam geuning euy. Resep kana hayam. Hayam kumaha tah Kang? Biasa hayam jejebret geuning. Oh, heeh. nya nya. Tapi ari ari urang mah lain niat ngadu-ngadu nya, meureun da ari kana hobi mah hese. Meureun mun ngarah ngadu-ngadu ge ju tuh diadu-adu meureunna eta jelema nya. Nya. Heeh. Ai urang mah ukur tibang karesep aya nu meuli aya hargaan meureun jual. Heeh. Leres. Nya leres. Sepertos hayam smackdown gitu nya. Oh, nya. Baheula mah dul asa sok nyalung maneh nya. Baheula eta mah tahun 73. 73. Ayeuna ning kunaon jadi eureun kitu kana nyalung padahal mah lumayan kan gitu. Lumayan gitu jobna. Bangkrut eueuh job. Aya job setahun sakali pas Agustusan lah. Sarubelah. Kula latihanana ge hangeuk ayeuna mah. Coba diburuhan teu, Kang? Lah, kur diburuhan gading dua batang. Kopi panyesaan. Nah, Teuing. Paingan we. Tapi ketang meureun urang kudu bangga di balik eta teh. Heeh. Urang masih keneh boga kesenian calung. Ayeuna ieu urang ulah leungit, ulah katindih ku seni-seni ti luar anu ngasupkeun erek nenggelamkeun seni urang teh ulah. Heeh. Urang teh kudu mencintai gitu. Heeh. Tempokeun jati diri Sunda teh. Nya nya kudu Ulah kitu. kur tibang-tibang ari urang-urang Sunda. Ari ngalagu brek brek brot pararuguh. Nya nya atuh Iya. kudu dilestarikeun heula atuh eta mah kesenian urang teh. Baik diinum. Sok. Oh. Nya. Nah aja da dulu nambang nampangieunkeun. Ingat keneh nyanyi mana dulu? Lah. Saeutik-saeutik Anu baheula mah keur meureun nyalung nih. Bisa meureunan. Ma Lah paribasa maneh. Adul teges gede. Sing asup eta suara jeung gitar. Atuh da gitar mah nya asup kana sungut. Lain maksudna teh sing selaras gitu tah. Oh, sora. Nya nya nya. Beuri kana manon euy. Naon tuh? Asup. Wah, asup. Atuh lah deket-deket teuing. Ayeuna mah dua. Aing meuni hayang panggih pisan jeung maneh we aing kesuponan euy. Panggih deui jeung maneh. Heuh, leuheung panggih ge calageur nya kieu, balageur urang. Hapuntenna meureun nya Kang ieu teh di bumi teh duh pabalata kieu nian. Heeh, kalah jiga pesawat Nya hancur tuh deh. ieu. Ieu kupingkeun. Abi nya sebagai memek da abi acan nikah. Jadi atuh ari teu aya istri mah kumaha nih teu aya nu pembedahan gitu gegeroh teu aya. Balik sok ku abi ge ieu. Majar maneh keur deket lin jeung si Mimin. Oh nya kapungkur teh nuju deket sareng Mimin. Heeh. Ayeuna mah atos atosan gitu. Ayeuna atos ka Tang jeda. teh adina Ka saha? Momon. Oh, Momon. Nya Momon. Lain. Kapan Mimin Momon? Oh. Nya Kalah ka Surasato ngaranna nya. nya puguh nya. Duh. Momon. Mon mon. Oh, Oh, mon mon eta mah. Itu gitar rusa itu. Itu Ieu teh gitar anu urang ieu mah. Anu ade si Dede? Ya, Ade Abi? Nu anu Dede ieu mah, ieu Ai mah eta Abi. upu bogo nu sauku bogo. Iya. Lain opu bogo eta mah opu lele jang. Jauh-jauh jadi kana bogo puguh nu kitu mah ngaranna Pami upu lele. telepat mah. Eh upu Ti sahanya? lele. Iya upu lele mah jang eta mah jimbe ngaranna. Oh, heeh. Sok ngaco maneh mah. Tanda akang eta mah lieur. Sok ulah sok jadi dilieur-lieur jeung ek ek nostalgia deui ayeuna ek ngagitar. Lah, meureun ke heula atuh can Kang, ngopi. kalah nya, iya abi bade dikan heula bade ka WC lah nya sakedap. Bade naon? Bade aduh, teu kuat ieu. Heeh, Ya papang nih kan. Nya, kalah nya lah. Jig lah ami teu saredak. Heeh lah. Teu ieu si Memet mah kitu da. Duh, duh. Lawas urangnya. Heeh. Urang teh boga sohib baheula mah nya jang nya. Heeh. Saha ngaranna teh poho deui? Pagawean teh tiluan tiluan memeh aya si Memet ayeuna. Anu baheula nih kan anu sok di si Iwan-Iwan teh ngaranna. Anu di kidung budak nu jangkung nu hidung. Si naon ngaranna teh? Si naon tuh si Rujaman kitu si naon poho deui. Lain si Rujaman. Si Ubreg meureun. Ah heueuh si Ubreg jang. Ubreg. Heueuh si Ubreg anu sok di ieu nih anu keteng-keteng nih jang. Gua nonton si Ubeg gua nonton salaman. Beg, di mana maneh? Euy, meuni tara pangih-pangih wae maneh teh. Geus heubeul. Tara balik-balik, tara pangih, tara naon euy, aduh. Majar kawin ke urang ditu cenah nya. Ka mana? Ka urang Subang. Heeh, ka urang Subang kawin ge. Si eta mah lampar wae leliaran ge. Saha Kang? Nu jelaskeun saha? Si Ubeg baheula sohib urang, urang keur wah sok pagawean memeh. Pan nya tos nikah ieu nya. Nya ayeuna. Ka orang Subling kan sanes? Subang. Oh, Subang nya hilap. Mana itu Subling gitu. Meuli pararadu maneh nyarios teh. Oh, nya tuh hilap Kang. Da abi teh jarang ka kota gitu, paling sok di kota kan di dia gitu. Tekan sawah. Oh, nya macul Kang. Kieu deui ari duh kok jadi orang kampung mah dengan. Nya. Abi kan gaduh Doma itu teh hiji. Tapi di paraban teh paling sapoe satu kali meureunnan itu teh. Nya, pan jureuna ini teh. Painganan heueuh aya bakat maneh ti baheula. Nepi ka beungeut jiga leutak kitu. Nya da ari abi mah Kang nya. Kumaha deui da damel ka kota kan nuju aya Covid ayeuna teh. Paling sok kieu we di kota kan gitu meureunnan macul ngarit gitu pami mah. Mantak abi hoyong naroskeun ka Akang muning teh aya keneh atau teu aya gitu. Ai muning mah aya. Nya. Ngan keur dikawinkeun. Nya sareng naon eta kawin ke sareng naon? Nya jeung muning mah jeung jerapah. Oh, manu itu sareng entog gitu. Ami kan jadi togning kan dituna teh. Nya jadi togning resep. Kan ari aya nih kan. Kapan sok aya togri, aya mah togning. Entog muning. Ari togri mah entog meri. Ari togning mah kawinanana gitu. Di togning mah aduh aduh togning. Pening nu kitu mah. Salah. Anjing pening maneh nih kan ini leutik. Pening maneh ini leutik aduh. Pening. Ih ulah jorang. Pening ulah eta mah jorang. Ulah jorang. Jeung deui kamarana tuh ieu nu di imah eueuh sesade. Lain Akang. Kamana Akang teh? Damel kamari? Sumatera. Nya paingan eta terong Akang beuki mancung wae. Terong? Nya terong ieu beuki mancung wae. Irung. Oh, irung. Irung cik terong mah di terong gitu da ari di dieu mah terong nih gitu. Aduh. Hilap irung jadi terong gitu aya loba hirup di leuweung jeung mon-mon mah. Nya puge jadi teu kaharti. Nya. Ulah sok wae atuh. Kunaon ieu? Cili Akang tos eta tos beureum. Suara nu nyarioskeun nya tadi jiga mah. Bieu basa memeh ka dieu teh nu ngagogoreng ka dewek teh. Oh, nya. Naon cenah doang ngagogoreng naon. Teuing ngaromong teh meni jarudes. Orang mana itu teh Kang? Mana wi? Tuh orang beh kidul. Beh kidul nya. Cing milu ka WC lah sakedeung. Rek naon dong? Yang wewes. Oh, wewes. Atuh we yaki ieu engke heula tahan heula ieu can urang teh keur kangen keneh ka maneh teh dul. Aduh, irung ya, Pak. Rada ieu rada. Aduh, ieu. Kuntung si Dede kumaha tuh, Dek? Maneh? Mun aya tamu teh nya, mun aya tamu ti luar kota teh kudu era kieu. Boga adi teh kitu. Cing berseka atuh ieu teh. Nya ieu ade abi nih ngan jadi kumaha? Pegawai teh main-main gitu. Ari bumi teu dibersihan gitu. Teu diurus merenya. Diurusnya. Tinggal di atuh tuh ieu kolong mejanya kan seueur no teh ramat lancah. Eh Rahmat mah selanjutnya si Dede. Rahmat eta mah. Akang teh meni ageung-ageung teuing ieu teh. Abi meni hese cali. Nya atuh sok kembali tah, nya paling kitu tah kitu. Aduh. Si Memet mah diuk teh hayang. Kudu nama ai tamu mah di luhur oh, di handap. Nya hilap nya Kang sok atuh silakan nya. Ulah sok ngeret-ngeret. Kieu nya rame orang Sunda lah gitu. Aduh. Mantak urang teh kudu mencintai gitu ke Sunda teh. Abi kapungkur pernah ka Cina kan? Erek naon maneh ka Cina? Ah, ameng we ngan nyari Sunda teh kieu dengan cing hayang hanung. Jadi kitu Kang. Nyari Sunda teh duka kumaha? Lamun di Sunda apa eta artina? Kumaha artina? Cing hoyong nyanung. Oh, nya. Nya bener beda nya. Heeh atuh. Tapi nya ari sakitu nya. Ayo truk truk hayang naon tuh. Jadi anu amis. Jadi waos Kang ieu teh duka kunaon euy. Cek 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 cek. Pami ka dokter mah tah Kang ditinggalina kaca pembesarnya. Di dieu teh kumaha teh ngagonyok sa RT pami telepat mah. RT Aho sanes. RT Kang Udil ieu bolehan dieu. Kamari mah Kang abi teh wih kuriak. Bumi aduh kuat. Atuh main sia teh. Mentang bae cuk cuk cek we aing naon enak ngadengena. Kuat Kang ieu teh nyeri waos aduh. Kan dah ya cukcak cukcak. Tapi ya nya dibere kopi ge cukcak cukcak keneh hayang jeung nu amisna kitu. Oh, tah ieu ieu jamu ieu tah. Kela euy. Bau gebosnya? Bau gebosnya? Kela inuna lho. Oh, nya saha? Saha? Majikan. Majikan. Tapi heula can. Assalamualaikum. Muhun ieu keur di ieu nuju di bumi. Mang calon orang aneh nya. Nya. Bang sing aneh gini nya. Udah. Udah uwe. Ini sih sekedap bae teh nya. Nah. Naon cenah? Bu? Pamajikan. Pamajikan di mana kira eta? Eta nu di ditu. Di mana? Papua serius? Di Pasir Angin. Pasir Angin. Heeh. Maneh mah majar bejana boga loba pamajikan. Nah, loba mah henteu. Niat gitu namahan. Geus sariji ayeuna niat teh. Tilu. Baduh, aing nyaan tukang muning pamajikanana loba-loba teuing. Tuluy ieu. Ari Kang Adul mah marabana teh sanes ku beas. Kunaon? Ku tai muning saur abi ge. Mana pesenan abdi tadi? Bade ngadamel loto. Mana? Ti muning. Nya. Terus sakarung di imah bawa. Oh, anu atuh teu dicana ka dieu? Berat. Sabaraha Kang mana we teh sakilona? Lah kope tamplokeun ka maneh kabeh. Oh nya gratis gitu? Heeh. Nya siap lah ke uang cana. Kudu dibeli. Nya siap. Mentak abi hoyong eta gini yang ngingu muning ge. Nikmatnya ari kopi. Jadi teh teu aya beas, teu aya Kang Imes cenah ningan. Mentak pami ngingu muning mah jadi aya nian taina gitu dipais, dilotokeun enak meureun. Ngan meureun wayahna euy urang meureun teu bisa lila ayeuna di dieu teh. Heeh. Pamajikan dipan geus ngebel. Heeh. Meureun heueuh. Wayahna we meureun sok sing calageur. Teh ka mana deui maneh doang? Maneh naon di dieu? Moal. Terus we nginep atuh. Lah heueuh lain teh hayang we aing geus boga pamajikan mah hese nih. Heeh, heeh atuh da kumaha deui meureun nya. Kayak meureun Cik ngabayangkeun. atuh abi pangmilariankeun gitu sugan. Nah. Kang istri. Teu bebeja we kasih ieu ieu. Abi tos aya merenang 1 tahun mah tos ngajomblo kan. Heeh. Kasok kalah curhat maneh mah. Atuh da Kang sugan we. Maknya banget fuckboy gitu, buuk beureum siga obor. Sanes fuckboy abi mah. Kan? Sanes fuckboy. Naon atuh? Pikbi. Pikbi bencong atuh meureun. Ah, kapan nya eta teh meureunnan Ai fuckboy mah paragi mani gini. Lap peboy. Lapboy itu mah. Boy eta mah jangan kitu mah. Komi lapboy teh nu sok diange, nih sok diange. Oh, eta mah baskom jang. Sanes. Naon atuh? Blackbong atuh. Ah itu tempat aduh kumaha ieu teh orang Sunda teh. Nya meureun heuh kitu we nya. Ih, getek atuh Kang. Lampur ka cabang. Nya, Meureun kitu wae nya. nya, Hayu nya tuh kade dia nya. urang meureun heuh hampura nya Nya. sok sing calageur. Hayu. Eta Kang, salamnya. Heuh, murah Kang, lah. salam ka si bapaknya gitu eta muning kade Siap. kitu kasasakeun nya. Bae diingu da di dia abis seueur. Seueur itu tuh teh pajuaneun Sok atuh nya, hampura nya. Nya. Ayo. Nya siap. Yuk. Yuk nya siap. Yuk siap kade dia nya. Selamat di jalan, Jang. Bade map ieu lah nya. Karunya ieu. Ka mana deui maneh mah? Tain meunetkeun itu Oh. da si Deden nuju di WC keneh. Nya, nya atuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Kade nya Kang nya. Sakitu wae anu kusip abdi, banyolan abdi anu tiasa disampekeun gitu. Rupina dugi ka dieu wae, mudah-mudahan urang sadayana sing dipasihan umur panjang sareng dipasihan kasehatan sing digampilkeun milik rezekina. Mudah-mudahan dina engke waktos urang bisa patepang deui sareng sadayana. Rupina sakitu nu kapihatur. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum. Baik. Jangan lupa di subrek ya guys. Dan jangan lupa like, comment, and subscribe channel Negla TV. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bareng Jang. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Kampus kali. Kali. Kampus. Mau pada dia kampus iya tahu. Ayo tenang deui, tenang deui. Balikan deh, balikan deh. Bang deui, bang deui, bang deui. Cuma Tepang.